Anjir, aya si Mama Rabig euy. Ah, perlu disampeurkeun, ditagih ku aing 15 poe ku aing can teu ditagih-tagih euy. Ah, keur naon, Mak, euy? Saha nya? Asa teu wawuh? Lagu lama papanggih jeung aing teh. Sieun ditagih hutang jadi api-api teu wawuh eta teh. Menya teu wawuh ka urang, Mak. Oh. Bos Areta nya. Cager, Bos. Nya urang ka dieu ge leumpang atuh da cager, Mak. Yo, Mak. Geus 15 poe teu panggih. Urang rek nagih ka Mak, urang geus teu boga duit yo. Jih, da teu boga, Bos. Ulah ayeuna, engke deui we nya. Teu boga pisan mak na. Lagu lama dipakai lagi. Euweuh jeung euweuh we, padahal mah urang ya geus teu panggih 15 poe. Piraku euweuh mah, Mak, atuh. Euweuh, Bos. Dibejakeun euweuh euweuh, mun aya mah kop-kop teuing da mayar hutang. Oh, cukup ku euweuh atuh. Yo, kamari jalma teh boga hutang ka urang. Tah, ku urang teh ditagih meuni hararese pisan. Tah, ku urang teh kamari teh.